Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala bi kitabihil karim وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Wa qala habibun al-karim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Al-hadis. Al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatidz-asatidzah, sakumna guru-guru ngaji anu kusim kuring dimulyakin pisan, wabil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah guru orang sadayana Abah Haji Subki bin Salasa Salsia. Ingatnya Salasa. Abong malam Salasa ini. Salsia. Aparat pemerintah anu kusim kuring dipika hormat pisan, wabil khusus Bapak RT, Bapak Jaro, wabil khusus pisan Bapak Lurah urang sadayana anu karak pulang jarah di Baghdad. Ditanya kukula, kumaha Pak Lurah di ditu? Cewek nak rilis. Wal, Lurah Pak Haji Okonong, wal kula meswau jasa kamarina. Wow, jasa. Mual, mual hente. Ya Allah, sepuh bini sepuh nu sepuh atawan nu disepuhkin, tokoh masyarakat, tokoh pemuda sareng tokoh anu lainna, wabil khusus tokoh kampung Babat, kampung Cakung jeung nu sanes-sanesna. Hadirin jamaah nu kusim guring dimulyakeun, sakumna mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tibayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam
Nabi urang sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina peuting ayeuna sim guring tiasa silaturahmi deui ka ieu kampung babat. Dina raraga haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Urang kumpul di dieu sakieu lobana. Sakieu ramena, sakieu poharana lain karena kula. Lain karena Abah Ombi, lain karena panitia, justru hiji doang karena cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Mudah-mudahan urang sadayana diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Urang jaraheula babarengan ka Tuan Syekh. Kutub kutub robani wal aibin samadani. Allah kutub robani wal aibin samadani. Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Sayyid Abdul Qadir Jailani. Hasan wal Husain ibn Ali wal Fatima. Allah Hasan wal Husain ibn Ali wal Fatima binti Rasulillah Muhammad. Dalloh tengenangin suara nana nyawa sound system namun dia. Hadirin jamaah rahimakumullah, jelema bager teh ayat tilu selain anbiya wal mursalin. Kahiji alimun kiai, man yattasibu bil ilmi wa ya'malu bih, nyaita jelma nu kasipatan boga ilmu bari ngamalkeun kana ilmu na nu kitu ngaranna jalma bageur. Kumaha eta kiai ka Allahna qoma wa qa'ada. Ayah endek nyana ka Allah tapa cicing di jero kamar sian ditinggalkeun ku pamajikan. Ayah nyana dek bermasyarakat usaha bari dadangan sieun teu ka Allah kiai ta. Aya deui nu dingaran solihin mah man yattasilu ilal bab wa yatatarraku, jelema anu geus datang ka lawang makrifat ngan ngetrok-ngetrok doang asup manca. Tok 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 tok. Teu dibukakeun lawang. Tapi sanajan teu dibukakeun lawang ge nyana geus datang ka lawang. Aya deui arifin mah man yadkhulu fil bab wa yamsi, jelema anu asup ka lawang makrifat bari lempang dina ka makrifatanna.
eta ma'rifin atawa wali-wali Allah seperti urang sadayana. Ya Allah, baik ngarokoh lah sakitnya. Masya Allah, sedep ya. Hadirin jamaah rahimakumullah, kuari urang sok ngadenge kabar kedeng-kedeng wali. Asal aya nu rada aneh saeutik wali. Asal nur wagrewig make calana pendek wali. Aya nu diuk bae di sisi tong sampah bari nyekel tasbih. Aya nu nyandung teu daekeun kanyahuan ku nu kolot. Bari babari ge jasa ngawalikeun jelema. Nah, penting ieu kula saala kader rek nyaritakeun ciri-ciri wali. Besin ternyata ciri tersebut aya di awak urang, rugi urang geus jadi wali teu kanyawahan ku batur. Halo, ya Allah. Aya lima ciri wali teh. Aya lima nu disiirkeun ku ahlina. Ciri wali teh lazatun wadiyaun warihanun tabiun la yaduruhum syai'un wa malaimu khomisun. Ciri wali aya lima. Hiji ciri wali teh lazzatun. Manehna lamun ngadahar naon bae ngeunah karasana. Diangsongan rebon. Diangsongan peda. Diangsongan bandeng. Diangsongan cai herang ngeunah, diangsongan kopi ngeunah, diangsongan susu ngeunah. Eueuh teu ngeunahna. Eta ciri-ciri wali. Mantakan-mantakan santri. Nyana nu keur marondok, cok. Masya Allah, tabarakallah haji. Manggih goreng jengkol ngomongna mantap. Isukan nyana dahar ke jengkengkir. Mantap. Isukan dahar ke jengkangkung. Mantap. Dahar ke jengtoge. Mantap. Cahai ngino mayana di kasrol can asak-asak acan. Mantap. Santri naon nu kos kitu ngaranna rakus. Lezat teh mana mah? Mantekan tadi kula, mantekan tadi kula. Masya Allah, nyerik dahar dikiriman ku panitia ti dia. Lauk mas budi, budi nali lalaga. Ngan kula memeh ngadahar seri, seri, betulnya gendut. Kunaon nu gede beuteung nasab gendut nya. Kalauk-lauk gendut. Di dahar kula kukula ngeuna. Dibukakeun di dieu deui bungkus ieu bakakak di dahar ngeuna. Nu ieu buka deui kukula rendang ngeuna. Naon eta kula? Lapar.
Ya Allah ya Rabbi. Ilah ciri dawali malazat yang nama Allah istilah tebeki. Allah istilah tengena. Nalika masamua, nalika natamu, malihna di subuhan kutuan rumah pantang nyebut kentebeki. Pantang. Nantekan besi nibu, besi tibu, boga anak parawan, kadatangan tamu, santri nanjang, dijelekan. Aya kacang di dahar. Aya gipang di dahar. Aya sesapa pais di dahar. Perhatikan. Tanya. Tanya kurang. Khawatir kan iya? Tanya kurang dengan baik. Manggis dahar tajam. Besin tikobok ngalapa. Ya Allah, matakan ayah ajaran kuliner. Mun urang susulukan ka Gusti Allah, ayah ilmu kuliner. Ayah ilmu mencicipi masakan-masakan. Masya Allah, tabarakal hajim, urang babat, dek suluk. Di babat lah, kada haran babat kulanya ho, mal beda jeung kilejet. Malnya ho, pang hebat-hebat na rendang jantung. Ya Allah. Nah, nalika urang ke datang ke hiji sesuatu tempat, hiji suatu makom, diundang misalkan kurang-kurang Baghdad. Disuguhan kadaharan Baghdad, nah, tanyakan ke Bapak Lurah entos ke Baghdad. Masya Allah. Tabarakal haji. Disuguhan kue. Nuhir. Amin. Disuguhan deui nu ieu haseum. Mantekan waktu kula ka Baghdad ke jeung Al-Maghfurlah di Baghdad disuguhan kadaharan nu sangat pohar. Katingali Al-Maghfurlah Abah Uci ngadahara. Pernah. Jinjeng seh dalah harta kula generutan. Dar biasa tenang. Tenang dan cai mata keluar. Ya Allah ya Rabbi. Tak matakanlah ya Bapak Haseh nu datang ke Cilongok. Datang ke Cilongok di suguhan dahar. Nu diberi goreng jengkol, semur jengkol sengaja. Sengaja ku Abah Uci di suguhan des berbagai macam kadaharan. Sok hayangnya ho datang ke mana? Di antara sekian saya hanya beberapa gerintil. Do disuguhan nyana matu pun tak pentak memehna tementa hayang masakan anu, hayang masak anu, hayang daging anu. Henteu datang disuguhan. Nanya make bahasa luar negeri, make bahasa Uzbekistan. Nanya main. Lauk naon ieu? Artina. Oh, dijawab gugur orang. Haja peda. Didahar. Beki biasa be normal. Nah iyalah. Lantakan sing hadirin jamaah rahimakumullah. Lamun orang manggih jelema dahar baik. Sing hadir. Hiji waktu aye jelema na tamu ka tuan Syekh isuk-isuk. Na tamu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asup. Pas begitu asup tuan Syekh keur aya di hareupeun meja, masyaallah wadaharan. Luba. Mun di urang teh mah sangu babakul-bakul. Lauk barantang-rantang, sayuran. Sayuran babas hombas hom. Cek tuan Syekh tungguannya sakedeung kula keur dahar heula. Dahar sapiring nambah deui. Geus beak dua piring nambah deui. Tamu datang jam 7, jam 9 tuan Syekh can eureuna dahar. Tamuna boga pikiran kieu.
pancina wali dahar bae tenawaran deui kaing. Asal ngalirik ka Tuhan teh tunggunya sakit dengkul keur dahar kene. Datang ke jam 10 Tuhan teh can dahar kene hebat can neureun kene hebat daharna amu mulai kerasa lapar. Tungguannya, gampang nungguan mah. Tawaran, itu tawaran. Ngan tamuna tamu beradab teu ditawaran, nyana teu nyekot sorangan. Teu cara batur kula tahu be. Nya naon tadi begitu asup ka dieu, memeh diuk geus nyekot anggur. Ijen anggur hejo rada aneh ye. Atuh urang jelema susah mah tilek manggih manggih. Ya Allah ya Rabbi mimping goreng perasaan eta hate tamu. Piraku ieu wali dahar bae. Nya dahar teu nawaran deui. Datang ke jam 11. Mulai keluar ke sang tiis. Lain lapar ieu mah aing. Kalaparan. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin jamaah rahimakumullah. Leret, leret, demas tatuan ceh ka eta tamu bari seuri, bari seuri. Mingping goreng hatena. Sanajan seuri kita senang. Senangan keneh kejo, kejo, kejo. Ya Allah ya Rabbi. Tekebel heran eta tamu tiba-tiba set beteng na karasa sebe Tuan sehinom set dina sungut na tiba-tiba ayah cai lep kok sebe kulantaran sebe mules KWC beres pulang se plong beteng na Tuan seh gerdar kene dilirik deh ku Tuhan ceh dahar deh sebeg deh kok yang sebeg deh bahaya begitu Tuhan ceh nginum cai aja di sungut tamu kok cai na aja di sungut aing tekebel mules deh tilu kali gitu kene kau opat kali hampura hampura guru hampura mual sakali-kali deh ngan kula rek nanya doang hiji iya Tuhan ti mimiti kula datang ka dieu jam 7 sampai jam 11 eta da kok dahar teureun-teureun sampai beak sangu babakul bakul sampai beak sayur babas kombasom sampai beak lauk barantang-rantang sedengkeun kan beuteung jelema mah aya batesna kumaha tadina bisa kitu cak Tuhan seh nu mantak aing dahar ti isuk datang ka jam 11 lantaran di negeri anu aya yatim keur lapar aing nu dahar itu nu sebe aing nu dahar itu nu sebe sakali nyuk yatim hiji sebe aing nyuk deui yatim nu kadua sebe aing nyuk deui yatim nu katilu sebe mentakan hadirin jamaah rahimakumullah sing hade lamun aing jelema dahar nambah bae. Dahar naon ya? Mal katurutan ku siapa? Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, lejatun, lejatun. Ngeunaheun urang kejeng Tuan Syekh nu dahar batur nu sebe. Tuan Syekh nu nginum batur nu seger. Hanjakal Tuan Syekh teu kabeja ngarokok. Lamun Tuan Syekh ngarokok nyana nu ngisep sungut mamang nu ngebul. Ya Allah ya Allah. Iyalah lezat lezat mantekan hadirin jamaah rahimakumullah lamun aya lalaki dimasakeun ku pamajikan masih maneh ngarasula masih ngarasulakeun masyaallah tabarakallah hajim dasar sia turunan kuya masak nuki bagi teu mampu jauh kene salah-salah ki urang
jauh kene. Ah, padahal meja masak nyenah jeung teu nyenah teh atuh kumaha bumbuna. Atuh rek kumaha ngeunahna pamajikan masak aya duitna teu dibere mah ku salaki, betul Bu? Kan kadang-kadang salaki ngomong teh hayang ngeunah dahar ngeunah ari duit teu dibere. Belon teu? Belon teu? Belon. Lah iya. Lamun urang boga salaki disuguhan sambel seep, disuguhan rebon seep, disuguhan kangkung seep, sing hade Bu. Sing hade salaki urang. Gegeraan bersimpuh di hareupeun manehna. Kakak. Kukula disuguhan nanaon bae kakak beuki. Apakah kakak Dracula? Dracula. Ileh lezatun wadiyaun waraihanun tabiun. Hiji seorang waliullah mual pernah ngarasa maido, ngarasa mencawat, merasa memaki karena makanan-makanan, karena sakabeh kadaharan nu aya di dalam dunia ieu sesungguh ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngadahar anggur boleh, ngeunah bae kumaha maka rasana. Ngadahar rambutan boleh, ngadahar kecapi oke. Mamangna kecapi teh kareng mamangna sentul. Ya, mandekan lamun aya jelema ngaku ngaku waliullah batari tes bae urang tes. Naon ieu? Asli buah Indonesia raya. Sentul. Menyana ngomongkeun, teunah ieu mah lain wali. Lain wali. Mentekan gedeng kula endek dites ku kakak kula kaombi. Endek dites, gedeng. Endek dites. Boleh, cek. Boleh, dek dites sekena ayah sate, siap. Ayah rendang, siap. Ayah pepes emas, siap. Hiji wadiaun, ciri-ciri wali tadia. Manina selalu memandang indah. Ningali laut indah, ningali gunung indah, ningali langit indah, ningali bumi indah. Sagala ciptaan Gusti Allah nu diciptakeun ku Gusti Allah kajilina indah kumanehna. Teu pernah nu ieu mah jore, nu ieu mah bagus, nu ieu mah kasep, nu ieu mah geulis, teu pernah. Awewe geulis kabeh, lalaki kasep kabeh, bahkan nyana teu pernah memandang nu ieu mah kolot, nu ieu mah budak, nu ieu aki-aki, nu ieu mah orok keneh, teu pernah. Kabeh ge sarua. Itu wali Allah. Mentekan sing hade, sing hade besin dibabat kamari lalaki eta mawa cewek gelis isukan mawa nu jore isuk deui mawa nu kuru isuk deui mawa nu litu sing hade lamun lalaki kos itu sing hade, sing hade pasti tukang ojek. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Iyalah wali mantakan mah nama bakal tentrem. Bakal tentrem. Naon sebabna wali? Mantap sebab wali ngarasa ngeunah bae tina kadaharan. Allah geus ngomongkeun ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingat dengan zikir ka Allah tatmainnul qulub. Tentram atine, tentram atine. Sok ku tentram hate nanaon geh bakal ngeunah. Betul? Betul? Urang disuguhan dahar ku pamajikan. Ku pamajikan ngeunah kadaharanana
lauk teri dikacangan sambal panas keneh lalap na ayat ngadiana ngaharongan ki bari manyun kamu nyana bari ngomong mah insyaallah kak kulama boga salah ki kakak ngerasa ketipu nginah mal kateri mal karena hati orang henteu tentram betul. Jangan ngenakin mah tentram hati. Yok, sabalikna, sabalikna. Padahal mah disuguhan harta pira ku pamajikan tepira hanya kejeng bakakak. Dicampur kejeng rendang, sok kejeng sanguna panas keneh. Pamajikan bari nyahareupan ka urang nyelekeun kieu bae. Komo sawaktu-waktu bari nyiwitan ngusapan kakak. Ngeunah tamual tarendang. Ngeunah tamual, pasti ngeunah karena tentram hati ini betul? Katakan kula nyele tadi Pak Lurah Pak Jukon seri benyana seri tentram hati nyele iya kos tangkal kalapa kena galedek. Iji dia, kedua dia. Mana selalu memandang indah. Mantekan mana yang nama? Seorang arifan billah, seorang arifan billah. Jelman nukes kaluhur ka Gusti Allah. Ngana boga pamajikan, pamajikan tersebut bakal nupang gelis-gelis. Sanajan geus kolot teka jele kolot, lantaran nuka jelena ala bizikillah tatmainul kulub, ku tentram hati. Mantakan jarang ahli-ahli Allah boga pamajikan dua jarang. Jarang. Ki ombi. Ki ombi. Masya Allah kurang kumahanya na ibadana pamajikan na hiji. Kenapa ya galak jasa bigangna? Ya Allah. Mantakan lamun aya jelema masih keneh nyawat, masih keneh nyawat. Ih jore. Ih gelis, ih lintuh, ih kuru, ih pendek, ih jangkung. Hah, masih jauh kene. Jauh kene. Lamun kitu mah aya lalaki, asal manggih bikang gelis. Asal manggih bikang deun lewat gelis. Asal manggih di hideung gelis, manggih nu putih gelis, manggih nu jangkung gelis, manggih nu pendek gelis. Lamun aya lalaki model kotil ubaran matana. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah karena naon ku zikir ka Gusti Allah malamun urang nyele laut lain laut nu kajeuleuna nyele gunung lain gunung nu kajeuleuna nyele makhluk Allah manusia manusia seperti kos kieu lain manusia nu kajeuleuna tapi nu nyiptakeunana mandang lalaki kieu Allahu akbar nyele waliullah re re seri bejana. Ku lagi kuari seri benyelewan hadirin seri insyaallah potongan susah kabeh ya man. Sok hadirin jamaah rahimakumullah mun urang zikir ka Gusti Allah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah naon bae geus subhanallah subhanallah naon bae alhamdulillah la haula hasbunallah jeung nu lain-lainna ge moal aya memandang rendah ka makhluk Allah. Ialah wali-wali Allah. Mantekan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani pernah ditanya. Wahai Syekh kulan. Kunaon anjin ngawin eta awewe? Cek Tuan Syekh, aya naon jeung awewe eta? Insyaallah di lembur ieu eueuh nu daekeun kabehan ge. Punten salah sahiji istri Tuan Syekh eueuh potongan. Eueuh potongan. Salah sahiji pamajikan Tuan Syekh eueuh potongan. Pahili mana birit mana beuteung.
geus tengah bentuk sukuna, mana bitis mana pingping. Ya kos bikang urang lah. Dicekel ku urang ieu si bitis tapi pingping gede kabeh. Tuan seseri we aya naon jeung si eta? Aya naon? Ya itu buktina seperti kos itu. Nah, cek tuan ceh, cek tuan ceh. Cok. Nyeleuna ulah make mata nu ieu. Nyeleuna make mata nu ieu. Diusap ku tuan ceh, set. Pake mata pandangan Allah Subhanahu wa taala. Begitu dibukakeun pandanganna, masyaallah. Ternyata awe nu eueuh potongan luar biasa. Gelisna ngaleuwihan teu nyaejeun. Entah kan Mang Santri Babat, Mang Santri Babat besin kabeneran boga bebene na jore dipaido ku babaturadana. Siapa bobogohan syariat sih? Ya, aing ya bobogohan makrifat. Dua batang gimana ya? Tengah 12 ya. Terus ya. Oke. Katilu waroihanun tabi. Ciri wali Allah santai. Tenang. Eueuh ka tingali galau, eueuh ka jeuleu risau, eueuh ka jeuleu pusing, selalu terpancar wajah anu bercahaya, bibirna selalu senyum, matana menatap dengan bening ciri wali Allah. Ih, nya mah tenang. Boga bias tenang, teu boga bias tenang, boga duit jeung teu boga duit biasa bae. Ilah wali Allah. Mantakan hadirin jamaah rahimakumullah, Imam Sibli pernah ngalewat ke hiji kampung. Aya lalaki keur digebugan ku mana. Begebugan di sabetan. Cepret. Masyaallah sia ceng cang mana? Dehar bae. Teu daek usaha. Hees bae. Digebugan ku mana? Lah, aduh, coba sih atuh cara batur tuh cara urang babat, gawe pabrik ke, ngangon sapi ke, nyawa ke, si aku hees bae. Seri, bae ada kerana disabatan, disamperkan ku Imam Sibli, sasalaman, dicium leungeuna. Cak mana sih, kunaon cium tangan ke anak kula? Karena anak ibu berjiwa tenang. Hees hudang temikiran kareueuh dunia. Ieu anak ibu pohara. Mentakeun bu besin boga salaki. Hees hudang udah kampak uluna. Rehat, santai, tenang, manehna. Pamon deukeut hareupan kuring negara, deukeut hareupan pemilu, tenang. Tenang. Manehna mah eueuh boga pikiran kieu, eueuh boga pikiran tenang. Cek ieu kudu nomor 1, cek ieu kudu nomor 2, cek ieu kudu nomor 3, tenang. Eueuh kariweuh batur kampanye nya tenang. Batur ngagugulukeun ieu manehna mah tenang we. Seuri bae. Mantekan ku lagi, ku lagi supaya hadirin jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu tenang. Dina pilpres ayeuna sepakat hasil musyawarah keluarga besar Cilongok demi keutuhan bangsa dan negara sekaligus demi kelangsungan ekonomi. Kula memutuskan ke jeung Abah Antoh jeung Dolaina untuk pilpres ayeuna kula ngajak ka bapak-bapak
ibu-ibu untuk memilih sesuai kahayang masing-masing. Bebas, bebas. Lihat nomor hiji los, nomor dua kaje, nomor tilu mangga, bila perlu nomor opat, nomor lima, nomor denger, nomor tujuh. Kenapa? Supaya ayat ketenangan di hati orang. Betul? Allah bizikrillah tatmainnul qulub, dengan zikir dengan Allah tentram hati nih, bakal tentram hati orang. Mantekan orang-orang dek diajar ka Gusti Allah mah hiji bae berjiwa tenang. Hiji bae lah ngahareupan masalah tenang. Ulah gurung gusuh tenang. Urang ngalamar ka pabrik geus sabulan can aya panggilan keneh bae. Tenang. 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 Anak muda nganjang can aya jawaban keneh bae. Tenang. Tenang. Kurang geus di WA, geus di SMS, geus di telepon, teu diangkat, teu dibales. Tenang. Tenang. Ulah wa kamu terkasbeh, ulah wa kalaju curhat ka babaturan, masyaallah tabarakallah haji. Basoh geus 10 mangkok. Pulsa geus ratusan ribu. Tenang. Tenang. Ahli Allah berjiwa tenang. Tenang anakna teu bogoheun emakna. Emakna teu bogoheun kabeneran boga makolot. Makolot. Ya Allah ya Rabbi. Ilah moal aya hiji jelema diangkat jadi waliullah lamun teu berjiwa tenang. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani menghadapi dunia manehna ditugaskeun ku Gusti Allah pikeun ngarul ngararapi ruh. Salah satu gelar imam Tuan Syekh adalah imamur ruh. Antakan Tuan Syekh ini disebut al-musbi, al-musbi. Tuan Syekh teh sok disebut al-musbi lantaran nyana bisa dahar batur nusebeh. Bisa dahar batur nusebeh. Nyana sok disebut al-mudi. Jelema anu nyaangan jelas ku caangna ilmu Tuan Syekh. Nah, orwaraihan. Tuan Syekh teh betul-betul tenang. Mudah-mudahan urang sadayana kabeleteran kuta ketenangan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Amin ya rabbal alamin. Mantekan cak Tuan Syekh tenang, tenang muridin muridat kula nu cinta ka kula, tenang di akhiratna, tenang aya kula. Mudah-mudahan urang ditulungan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kutub kutub roh wala Allah kutub samadan Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani nomor kaopat la yadurruhum sayun. Ciri na wali nomor kaopat eueuh nu ngamadaratkeun naon ogeh ka dirina. Tengarasa gentar, tengarasa sieun. Wali Allah mah tengarasa lapar, tengarasa aus. Wali. Wali. Nyana mah teu lapar, teu aus. Teu dahar-dahar babilang-bilang bulan, teu lapar. Teu nginum-nginum babulan-bulan, teu aus. Sumaona geus para nabi mah. Para nabi tara dahar, tara nginum. Kacaritakeun nabi sok dahar, sok nginum itu mah hanya salah kadar. Magahan kumaha cara dahar nu bener, kumaha cara nginum nu bener. Kanjeng Nabi Musa alaihi salam
nalikan yangan Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam berangkat ke jeng santrina nungaran Yusa bin Nun nu dijarahanku Bapak Lurah. Bapak Lurah geus jarah ka Nabi Yusa. Salah satu murid terbaik Nabi Musa adalah Yusa bin Nun. Numantak diajak ku Nabi Musa lantaran Yusa geus sanggup nahan lapar satahun. Nyana sanggup teu dahar teu nginum dalam jangka sanatan satu tahun. Mentekan ku lagi tadi nyelekeun Bapak Lurah. Nyelekeun teu sejarah di Nabi Musa. Nginum baik. Ya Allah. Lu mantak diajak ku Kanjeng Nabi Musa lantaran ieu neuk berkelana ngeuleuh mursyid sejati, neangan mursyid sejati Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam. Ieu teu ditangtukeun duka sabulan, duka sataun, duka sabaluh taun, duka bara taun kapanggih ka jeung Kanjeng Nabi Khidir. Nabi Musa nanyakeun ka Nabi Yusa, "Mana kadaharan tersebut?" Nu sebenarnya Nabi Musa teu ngarasa lapar, teu ngarasa haus, hanya memperhatikan ka muridna beusin lapar jeung haus. La yadurhum syai'un. Aya binatang berbisa, la yadurhum syai'un. Aya maung, la yadurhum syai'un. Moal madarat pokona mah babari geus. Lamun aya jelema ngaku wali ajak ngendong. Heeskeun di sisi empang. Lamun nyana hees nepakan awak reungit. Gedeng-gedeng nepak di reungit. Lamun nyana ngomongkeun banyak nyamuk. Lain wali. Lain wali. Ya wali mah wali mah. Hees diruyuk. Hees di leuweung, hees di hutan, la yadurhum syai'un. Reungit moal nyoco ka manehna. Sakalipun nyoco hanya salah kadar silaturahmi. Rengit. Mantekan hadirin jamaah rahimakumullah, mun dibuat aya jelema hees sanajan loba rengit teu kaganggu tibrabe sing hade. Tebluk. Masyaallah tabarakallah di dalalakon Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani waktunya nehna keur lalakon reka Gusti Allah kumaha kitu. Ieu Tuan Syekh teh kadang-kadang di gunung, kadang-kadang di guha, kadang-kadang di leuweung. Aya oray, aya naon? Biasa bae manehna. Bahkan aya reungit datang ka nyempetkeun ka hareupan ka Tuan Syekh. Tengit. Set. Enclak dina sukuna. Enclak nyocok. Tuan Syekh kaget. Masyaallah. Ya Allah ya Rabbi cerik Tuhan seh sukuna masih digegel kene ku rengit kulantaran cerik teren-eren rengit dikersakin bisa ngomong punten Tuhan punten numantak kaula nyoco anjin lantaran dina getih anjin aya sesuatu anu kurang beres. Cak Tuan Syekh kurang beres di mana? Karena anjeun tadi memeh ibadah nu penting ieu ngadahar daun leuwih ti 3 lembar. Anjeun ngadahar daun leuwih ti 3 lembar. Padahal mah ku 3 lembar ge cukup jang kuat ibadah. Tak sasesana ku kula dicokot. Mentekan cakrengit kula mual eureun-eureun nyocoan jelema anu daharna leuwih loba dibandingkeun ibadahna. Mentekan wajar. Wajar. Urang asal goletak regit. Asal goletak. Tanya ku urang regit, apa salah saya? Regit pikir. Oncom aya di beuteung sia, tauco aya di beuteung sia.
Betoi air batang sia. Padahal masih cukup dah harti lehuap. Minum, ibadah ke Allah. Sakitnya kecukup, jangan nyambung jawa mah. Masya Allah. Turun, rangit. Turun. Aing nu mantak sebabatan aya urusan jeung Allah. Paling geringet urusan naon. Aya urusan jeung Allah. Urusan naon. Boga kodoanen loba jasa. Opat. Jeung ieu kula ngaroko nu kaopat datang. Nu terakhir wa malaim lazatun wa liyaun wa raihanun tabiun la yaduruhum syai'un wa malaim khamisun. Nu kalima teu pernah nyerihat dipoyokan tenyeri hati di alam tesenang tebunga dipuja-puja tengarasa bangga dihina-hina tengarasa sedih. Itu ciri wali Allah subhanahu wa ta'ala. Digoblok-goblok kubatur cicing seri baik. Dibego-bego, cicing, ditolol-tolol, cicing. Cicing mah hirup tenang. Aku sebaturku lagi katakan, bloon. Cicing mah. Bloon. Cicing wae mah. Nis katakan. Masyaallah tabarakallah. Ngantekan bikin ngukur ibadah urang ka Allah, bikin ngukur derajat ulah ka Gusti Allah, kembalikeun kana perasaan awak urang. Mun urang dicarekanan masih ngeri keneh. Oh, didinya awak aing. Didinya. Mun urang dicawat ku batur, masyaallah, lalaki dicawat ku awe. Ih, nyajore. Nyasusah. Loba laga deui. Mun lalaki tersebut seri. Bahaya. Edan ye. Eta bae jangan ukur aku mah asal kasinggungan, asal nyeri hatean, asal tengeunaheunan bae ka batur. Kanyerikeun saeutik laju marah. Kaomong saeutik laju jengkel. Kabentar saeutik laju kasinggung. Didinya lah berarti awak kurang masih jauh keneh ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabalikna lamun dipuja-puja ngarasa bangga. Nggak puja-puji, nggak rasa senang, berarti orang jauh keneh ka Gusti Allah. Nyeneng, nyeneng, besin ayani nyebut gelis, bangga, jauh keneh ka Allah. Besin ayah lalaki nanya, hai, cantik amat. Ulah bangga, jawab dengan halus. Jawab dengan halus. Iya dong. Ya Allah ya Rabbi. Katakan kula sering cerita, sering cerita. Ayeuna jelema diangkat jadi wali Allah tepira, tepira sababna. Lantaran 40 kali ditolak cinta. 40 kali diputuskeun cintana jadi wali Allah. Pertama nyana nyeri hate. Kedua rada nyeri. Katilu kali seetik nyerina kaopat kali mah biasa komo 40 kali mah asalnya nang ngirim surat ke awawe dijawab ku awawe kita bersahabat aja. Alhamdulillahirrabbilalami wabil qadari khairihi wa syarihi. Emang aku banget gitu. Lamun orang dicari kanan, kubatur dihina, dicawan. Sekali cari kanan, dah siap. Sapira sia, naon si sia. Cicing orang, cicing. Ingat hati orang. Oh ya Allah. Ia tenu nyarekan kula masuk Gusti, nangin Gusti. Hakikat naman nyarekan tenang Gusti, Gusti. Kena. Nuhun. Tegak rasa.
60 derajat orang diangkat ke Allah. Mentekan untung bapak-bapak nu boga salaki, nu boga pamajikan sering nyarekanan bapak-bapak. Sering. Asal setik dicarekanan teka rasa derajat orang diangkat ke Allah. Untung salaki nu boga pamajikan galak, untung. Untung. Asal sakali kumang masyaallah hatuka coba cara batur kakalir kakidul. Iya mah ya Allah ya Rabbi. Coba jela tulurah ukon mah mobil geus ganti deui, ganti deui. Tapi babakeun jang bigang lama eta bae. Imah ngabangun deui, ngabangun deui, jalan-jalan kaluar deui deui geus eulah ulah cara nyana teh geus kajen. Cara nu lain bae ulah cara kakateun. Cicing. Hayang naon gitu sih ya. Hayang imah gedong. Aing lain teh hayang nyieunkeun imah gedong asia. Imah gedong di dunia mah dibangun anggeus 5 tahun 10 tahun rusak. Eh maksud kakak kumaha? Aing nu mantak teu ka mamana di imah bae keur nyieunkeun imah gedong sia di sorga. Nu bener kak? Kos kumaha potongan anak? Justru aing keur ngin gambarkeun. Ya Allah ya Rabbi. Untung bapak. Nu sering dicarekan ku mamajikan. Untung luhur darajatna. Untung ngantereh pae. Ilah. Mantakan. Urang bebejara ka Gusti Allah mah lain tapa. Lain zikir penting ribuan la ilaha illallah la ilaha illallah lain ngabebenah hate we heula ngabebenah hate set ulah nyawan ka batur ulah nyare ka batur ulah maido ka batur nalika urang aya nu nyawan aya nu nyarek aya nu maido urangna teu ngarasa nyeri bebelajar teu nyeri hate sok bebelajar urang kadang-kadang ngariung be ngariung Mario. Itu berkat berem aing berkat hidup pasti hidup tenangkan hati tenang sama-sama ustad kok kunaon itu berem aing hidup tenang, tenang. Cicing cicing. Ya mah kadang-kadang kan kuari. Geus gawe ya, ka panitia. Woi. Teu salah ieu plastik. Kira-kira aing nu ngadoa, aing nu marhaba. Kunaon hideung ya, ye kumaha tadina ya. Ya Allah ya Rabbi, tenangkeun ulah jeri hate. Matakan hadirin jamaah rahimakumullah, urang kuari ngariung. Aya nu kabagian senek, aya nu henteu ulah nyeri hate. Ulah nyeri hate. Kadang-kadang kan urang keur kos kieu keur riungan kos si hese nahanan hate. Hese. Hese. Sungut haseum hayang ngarokok. Nyeuleukeun ka hareup ngarokok bae. Aing geus dae sehatna. Nana mata ngarokok masyaallah tabarakallah. Masyaallah tabarakallah. Tenangkan hati, ulah sok nyari hati, betul, betul. Nah iyalah, naon sabab nak iya orang, naon sabab nak iya orang, hizi hentelah jatun, naon sabab nak orang hentediaun, naon sabab nak orang hentereihanun, naon sabab nak orang madarat baik. Naon sababna urang nyeri hate bae hiji ca Kangjeng Nabi hubbud dunya raksukulli khotiatin cinta dunya pimpinan sagala kagorengan nu mantak urang teu daekeun karasa ngeunah dahar kejeng rebon teu daekeun karasa ngeunah urang dahar kejeng teri lantaran hubbud dunya
memandang makanan yang lebih enak. Betul? Betul? Lo mantak kuari. Baso tilu rebu nuliate ya karasa tegena. Karena ayah baso Udin. Betul? Hubbu dunya. Nu mantak urang karasa teungeunah make baju murahan, baju 100 200 ribu lantaran urang hubbu dunya hayang make baju nu leuwih bagus. Betul? Betul? Mantakan babari hadirin jamaah rahimakumullah, beusin aya pamajikan ngajak-ngajak ka sentralen hayang naon sia? Oh, hayang eta bakar iga. Ingat hubbu dunya. Hubbu dunya rasul kulli hati-hatin. Nu mantak urang ngarasa teungeunah kadaharan, ngarasa maido baju nu goreng hubbu dunya. Betul? Nu mantak urang teu raihan, teu tenang lantaran urang mandang kasaluhureun bae, mandang imah bagus, mandang mobil bagus, mandang kendaraan bagus, urang ngarasa teu indah. Yuk urang babarengan bebelajar ngabener-bener hati sugan bae urang kabehan jadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jae laniter utama menang syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir urang ziarah ka Kanjeng Nabi, yuk maca shalawat babarengan. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rasulullah. Al-Fatihah. Rahimakumullah, sagudang ilmu urang, sakumaha bae kapinteran awak urang, mun teu ngabeberes hate moal dipandang ku Allah Subhanahu wa taala. Yuk urang beberes hate babarengan sakumaha wasiat Abdul Qadir Jailani. Sakitu nu kapihatur hampura tina samudaya kalepatan besin aya kata nu kurang berkenan di hati, mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Urang samemeh kukula ditutup ku salam, urang ngadua heula babarengan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'alna min ahli zikri wajma'na ma'a ahli zikri wa amitna bizikri wa syurna ya Allah fi zumrati zakirin wa adkhinnal jannata ya Allah ma'al abrarin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, wal'adhu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.